Mangrebu-rebu wisatawan ti jero sarta luareun Bandung ngagegekan objek wisata di Leuweuk Lembang Kabupaten Bandung Barat. Pihak anu ngokolakeun tempat wisata ogeng salalawasna ngalarapkeun protokol kesehatan kalawan rekep sarta ngaprikeun mangratus-ratus petugas anu sayaga nalingakeun sakumna wisatawan patali jeung protokol kesehatan. Kiwari, objek wisata di Sabudeureun Lembang keur memejehna dipigandrung ku wisatawan boh ti jero boh ti luareun Bandung. Dinamprona eta tempat wisata anu diwewegan ku edukasi budaya boh ti jero negeri boh ti nagara deungeun teh mampu ngirut mangrebu-rebu wisatawan keur ngamangpaatkeun prepanjang. Eta objek wisata teh dipapaesan ku pamandangan anu mangrupa miniatur wangunan ikonik tepi ka replika tempat kawentar di tujuh negara Asia Afrika, kawas Jepang, Korea, Thailand, India, Indonesia, Afrika jeung Timur Tengah anu diwangun di luhur lahan 5 hektar. Sakumna wisatawan bisa nyorang wisata kuliner tapi kamake baju tradisional mangpirang nagara. Samalah eta wisatawan ge bisa nitenan langsung pintonan budaya sarta kasenian bangsa Indonesia kawas tatarian. Cek anu ngokolakeun eta tempat wisata Intan Setiati, prak-prakan ngokolakeun objek wisata nalika prepanjang salawasna ngelarapkeun protokol kesehatan kalawan rekep sarta mangratus-ratus petugas gedi sayagakeun. Jadi hari ini kita bekerja sama dengan budayawan-budayawan dari Jawa Barat, dari lebih ke Kabupaten Bandung Barat, kita mengadakan pesona negeri Asia Afrika. Di mana kita menampilkan kebudayaan-kebudayaan seperti tarian-tarian, kendang, kemudian musik tradisional dari Jawa Barat. Itu salah satu privilege untuk para wisatawan yang datang ke negeri Asia Afrika. Eta mangrebu-rebu wisatawan teh karereanana mangrupa wisatawan Jabodetabek, Jawa Tengah, Jawa Timur, Sumatera, Sulawesi tepi ka nagara deungeun. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.